Enak mah makin gulis tuh. Beda. Ah, siapa bisa wae. Abet gak makin ganteng. Wah, nu bener neng. Hihuy. Neng jangan bae mun abet ganteng yuk. Abet mah ciga artis teh ya. Artis nanta neng. Tapi Ahmad Ah yang benar ah. Wah. Mun benar teh mah neng dek tuh jadi kebua. Daik Nu bener neng. bener Menang tuh nyekel tangan neng. Mangga Asik. Mana lengun neng nu alus ya? Aduh, neng beda teh ya sana lengun na. Kosoga lagi mah huras. Tapi tuh neng bagi ama neng magulis aju panangan nage halus okos kos selendang iyo bidadari. Neng abet nyium sakali be ajen. Berarti mun neng cicing wae berarti daek neng bener nengnya. Bos. Bos. Neng. Kita kunaon yuk. Yang nyium Banyak neng di jailan. setan siap unuk yo Saya kunaon. aing gur ngimpi inang gangguan hudang kono wae. Ayo sia bos, monyong-monyong mimpi naon eta? Siang gua aing wae si aing gur ngimpiin indah jeung awe geulis eta sakarah si email. Sia ngimpi mesum lain sia. Sembarangan wae Syahrul belum ngomong aing ngimpi musim gento aing ngimpi ngobrol jeung si neng email anu geulis. Emang sia ka direk naon gitu. Gitu cik aing sia ngimpi mesum. Aing ka dia rek ajak mancing da itu sia. Moal aing aya si aya wae ngajakan mancing aing awak teh geunah kieu aing sia mah ngajakan mancing, ngajakan ke Padang sia mah karak. Ka Padang wes sia gering-gering hang Padang deui. Duh, geus tuh ya tuh ai moal mah aing ge moal meureun. Aing rek keluar heula nya. Rek ulin heula. Oh lah sia. Lu sing geura cager deui sia duh. Oh nuhun aing dirakeun sia. Gang wae wes. Assalamualaikum cantik. Waalaikumsalam ganteng tapi bohong. Bisa wae. Tapi ngomong-ngomong neng ka mana ya? Si Pak badai ka bumina email Kok neng si Pak di dia sih? Pantas pindah bumi si Pak mah di RT sebelah. Tuh kali ditu. Oh, pantas. Emang ka bumi email atas aya di bumi. Aya pantas uwi keur isuk. Ayo kitu mah badai nganterin uyas teh. Mangga Ayo. Yuk. Pik, kira-kira orang hirup kaharep kumaha Oh, bingung cok. Orang anggur wae mah, ieu. Nah ngapagawean zaman kewari mah hese nya. Bohong cok nama. Udah boga orang dalam wae. Pantas we nya loba nu demba wae. Woi, pik, cok. Ya di mana dai? Di Masya bet mah diajak mancing ku aing mah bungun. Naon dai? Biasa lagi mah na serok kana mancing. Manehna gereng pik keur muriang. Lu bener mana dai? Bener cok, tapi manehna nyebut ngaran email wae. Duh, bener eta si Abet. Bener-bener kegelon anak RT. Ayo coba orang gerak tong. Besi mana jadi gelo doang soalnya. Ayo, emang tadi power kos kitu ngigo wae. Bahaya eta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Pak. Neng email kumaha kabarna? Alhamdulillah ada Mang. Syukur atuh aya damang mah. Kelas si Pak. Woi, makin garulis wae geus rada kapendak mah nya. Karetnya wae. Berisan we nya, sia magarembalna. Nya. Sia kana naon di dieu? Itu teh urang mengantar neng Sipa. Nya Pak RT, cuma nganter si Sipa doang. Bisaan wae saalesan ka dari itu sia dah. Ka dari itu. Eta bapak rek ka mana geus rapih kitu. Iya ya urusan rek rapat ka kelurahan. Awalnya tuh Pak, KHD-nya Pak.
Nya. Aduh, neng email. Aduh, amur yang ya aduh. Aduh, tuh kuat yang dia tong. Neng email nulis. Aduh. Tuh kan copet tuh yang meriang. Heuhnya, nampak ya makarunya. Juga mah aja cok. Bet, coba naon. Coba yang nyapa sih. Siapa coba lain gitu. Ada mantap yuk. Neng muriang cok. Aduh. Bisa muriang naon. Sadar si Eling. Coba udang. Astagfirullah. Si muriang mah di imah aing we. Tadi masa unung urusan. Mun digotong beureut sia kumaha. Unung nyahokeun. Oh, gecoknya. Tapi di mah aya kadaran eueuh. Ai sia Robert gering na batur mah tegeurna barang dahar parait. Ari sia nalebukan wae. Nyaho sa igring na aneh. Enggak. Bet, saya daripada riputi dia, mending hayu kayak mah aing pindahin. Yuk. Oh, ayo tuh Jadi gotong beureut aing balik kula naon hayu. Segera itu bro. Keur mah jalan mah kos langka, hiji-hiji na kos kieu hayu. Pik. Tumbennya coki bager ya ke si Abed. Heeh, saya udah lu sujud. Si Paulin yuk. Hayu aja tapi ulin ke mana? Ke jembatan. Tadi istri itu mah. Oh nya hayu atuh. Yuk, hayu. Aing masih ganteng-ganteng kieu. Anjang si demplona aduh. Lieur aing lah. Kudu mah beak sabatang ieu. Gak tengah ganggu aing nya. Sewateun meureun. Sadeu jailan aya meureun. Tapi resep sih. Igoy, gak cari kamarana. Biasa saya cok lempangan weh. Cengeus nyaho can namun si abet gering. Nu bener cok. Kurang datenya ngoda. Urang kitu nyaho. Heeh, sia geratara roong. Tapi da ulah poho, Pohon naon cok. bawa kadaharan. Terus ayeuna si Abet ayeuna di mana? Kayak di mah urang di ditu. Aju ketua ka mana? Kayak perlu heula kereung ka ditu nya. Oh, Kereung ka ditu we. Aduh. Gara roblog aing di dia tinggalkan aing teh diurusan lah. Nih di dia aing lah dengan angin. Sugan we di dia maya jana montok lewat. Aduh. Nyak sengit mending sengit, meuli di Paris. Harga jutaan, angger we si demplon mah teh nempel ya ka aing. Neng. Kemarana teh budak? Ladog sugan. Ngopi. Di tahun lu. Sak kunaon gering lain. Gering aing tigreuna awak aing ieu. Nya amat. Aduh. Neng. Aya di dieu. Tapi nah bener nih email. Ya neng bener loh. Nya. Oh bener neng. Kok aya di dieu sih? Abed. Neng si Pak aya di dieu. Teka tingali di tukang soalnya. Alhamdulillah. Aing jadi walid. Alhamdulillah. Bet. Eling syahid. Neng ada kemarana. Cuma gelo. Ih, jelas amat. Karena punya dia Adam. Si istri. Yang sejuk. Neng nih Mel, kebeneran ada dia. Aya naon ah? Iya Neng, si Abet teh gering ayeuna. Terus emang kunaon? Tak gering nah Neng wae. Kangen cenah kan Neng. Terus Ada cukurang manehnya, mendingnya sampurkeun wae ku Neng. Si Abet na biji kumaha onam, tak paur soalna. ih, Aropik naon sih? Mel mah alim ah. Mel ka mana? Mel tungguan. Kata kunaon aja bang bungun ka panggil si Abed. Duka ate terang. Ya udah ah, dipayunnya. Oh. Ada aneh. Kebenaran Pak RT. Aya Nah. perlu sabenerna mah ieu. Naon ieu? Lain, RT nyaho henteu si Abet gering. Gering naon? Muriang manehna. Muriang naon ya? Muriangna aneh eta, nyebutna email-email bae. Urang paraur amun teh dipanggilkeun jeung email. Paur gelo manehna. Soalna eta keukeuh hayang kapanggih wae. Aju kudu kumaha ya RT? Coba deh pangarayukeun anak Pak RT. Coba we pangomongkeun ke Pak RT, sugan we si email adaekeun ke Pak RT mah.
Pak RT sih bisa baik, yang tergantung si email lah sih. Oh, tapi dah orang usahakan juga nandaikeun si nengna. Oh atuh Pak RT nuhnya satacana. Sami-sami. Dai, baik lah. Orang bijakan siapa itu? Si email bungeun. Udah ngolah kumaha lamun dibijakeun bungeun si abet na si Mel. Kasih abet kecerik moal si abet na. Oh, kayaknya. Tapi aku mah deui da siapa da ngabohong kena ujung-ujungna teu geunaheun. Kabayang we lamun mainna kercerik. Kabayang reunan boge adug-adugan kos kebo dipunci. Oh, oke sih, sebenarnya. Tapi ada. Ayo dah orang mending bacakan mah ada saya ada. Oh, hayu. Runya we aing mah. Oh, Kamu usahakeun geus pokona mah da. oh kumaha deui hajuna lah. Yang tadi. Ih neng kebeneran di dia ya. Aya naon, A? Iya argo karunya ka abet soalnya keur gering. Pasti sia mah arek nyita email ka panggieun Abet. Kok nyaho sih? Nyola argoy masaruana jeung Aropik. Imam mah alim ah. Neng tapi kunaon sih eta neng imal bung kapanggideun abet. Oh, cek si Imal ngomong mah arek pernah dicium ku Abet. Mimpi sih. Parah masih abet gitu mah. Enggak siapa kalau di pikiran bae kegering-gering si awak. Nah, hosi aku mah deui batur bungeun manggihan mah. Sorry ya. Benang ada rukung aing. Kakak ngaroyokan ka aing sia. Aduh, goblok sia. Aku mah deui ya ieu batur bungeun mah. Bae tadi di omongkeun tuh kasih ada itu percaya mah bungeun mana Oh, sia mangkana kudu sadar diri. Ih, beungeut jahe menang main prek oge yang kasih email. Komo sia ada banget sia kosui kulana sia. Bet, sabar weh. Tadi aing geus kapanggih Pak RT. Cek Pak RT cenah. Nanti pangusahakeun. Sabar weh tungguan. Enggeus bet, pokoknya mau tungguan kabar ti Pak RT weh. Si abet pantesan si email bung nyamperkeun. Emang kunaon goy? Iya si abet maksa nyium si email sok. Nu bener goy. Bener cok. Oh udah kayak itu si Pacok tanyakan si Angga. Wah, parah berarti si Abet ya. Anggas itu mau orang kebukan wae dah. Bukan dah. Ih, mas sumai gitu mah. Kubur guys, kubur. Dengan ngomong Pak RT wae we da yuk. Enan ya. Nah, beneran teh kan dia teh. Yo teh ini anan yo. Rek nyium anak RT. Ih. Bohong teh, bohong pitah teh, bohong. Bohong budak mah. Oh, masalah eta. Aing ka dia rek ngobrolkeun jeung Kang Coki masalah si email. Emang kurang gitu teh. Jadi kieu, si email embungeun papanggih jeung si Korobet teh gara-gara ngimpi rek dicium ku si Korobet jadi manehna trauma. Jadi embungeun papanggih jeung si Korobet teh. Oh, eta berarti ngimpi, lain beneran. Heeh, ngimpi. Oh, berarti si Abet kitu carana mah kena fitnah, Bet. Orang sia. Ampun, Bet. Kita aing sia. Goblok sia karunyuk sia.